Ihya Ulumuddin. Juz ke-4. Halaman 45, baris kasabara. Dan 11 dihandap. Naon lafadna? Al-Ghafilu fit-tiba'i. Al-Ghafilu fit-tiba'i syahwati. Dan? Wala yastahilu ayyashmulahu umumul afwi. Eta. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi'ulumihi. Wa bibarakatihi. Wa bibarakatihi. Fid-daraini. Fid-daraini. Amin. Amin. Ila an qala. Ila an qala. Wa la yastahilu. Wa la yastahilu. Jeung teu mustahil. Jeung teu mustahil. Wa la yastahilu. Jeung teu mustahil. Naon? Naon ayyashmulahu. Ayyashmulahu ngawengku ka eta jalma. Ngawengku ka eta jalma. Naon ayyashmulahu ngawengku ka eta jalma. Naon. Naon umumul afwi. Umumul afwi umumna panghampura. Umumna panghampura. Naon umumul afwi umumna panghampura. Bisababin. Bisababin ku ayana hiji sabab. Ku ayana hiji sabab. Bisa sababin ku ayana hiji sabab. Khafiyin. Khafiyin anu samar. Anu samar. Khafiyin anu samar. La nattali'u. La nattali'u anu teu nyaho urang. Anu teu nyaho urang. La nattali'u anu teu nyaho urang. Alaihi. Alaihi kana eta sabab. Kana eta sabab. Alaihi kana eta sabab. Kama la yastahilu. Kama la yastahilu sacara henteu mustahil. Secara henteu mustahil. Kama la yastahilu secara henteu mustahil. Naon ayyadkhula. Naon ayyadkhula asub. Asub. Naon ayyadkhula asub. Saha al-insanu. Saha al-insanu hiji manusa. Hiji manusa. Saha al-insanu hiji manusa. Khoroban. Khoroban kana tanah anu kosong. Kana tanah anu kosong. Khoroban kana tanah anu kosong. Liyajida. Liyajida pikeun manggihan eta insan. Pikeun manggihan eta insan. Liyajida pikeun manggihan eta insan. Kanzan. Kanzan kana hiji simpenan. Kana hiji simpenan. Kanzan kana hiji simpenan. Fayattafiqa. Fayattafiqa maka metukan. Maka metukan. Fayattafiqa maka metukan. Naon ayyajidahu. Naon ayyajidahu manggihan eta insan. Manggihan eta insan kana eta harta simpenan. Kana eta harta simpenan. Naon ayyajidahu manggihan eta insan kana eta harta simpenan. Wa ayyajlisa. Wa ayyajlisa jeung diuk eta insan. Jeung diuk eta insan. Wa ayyajlisa jeung diuk eta insan. Fil baiti. Fil baiti di imahna. Di imahna. Fil baiti di imahna. Liyaj'alahu. Liyaj'alahu sangkan ngajadikeun ka eta insan. Sangkan ngajadikeun ka eta insan. Liyaj'alahu sangkan ngajadikeun ka eta insan. Saha Allahu. Saha Allahu Gusti Allah. Gusti Allah. Saha Allahu Gusti Allah. Aliman. Aliman kajalma anu ngarti. Kajalma anu ngarti. Aliman kajalma anu ngarti. Bil ulumi. Bil ulumi kusapirang-pirang ilmu. Kusapirang-pirang ilmu. Bil ulumi kusapirang-pirang ilmu. Min ghairi ta'allumin. Min ghairi ta'allumin bari teu diajar. Bari teu diajar. Min ghairi ta'allumin bari teu diajar. Kamakana. Kamakana sakumaha geus aya. Sakumaha geus aya. Kamakana sakumaha geus aya. Saha al-anbiya'u. Saha al-anbiya'u para nabi. Para nabi. Saha al-anbiya'u para nabi. Salawatullahi. Salawatullahi
Moga-moga ari tambih-tambih rahmat keagungan. Moga-moga ari tambih-tambih rahmat keagungan. Salawatullahi. Moga-moga ari tambih-tambih rahmat keagungan. Di Gusti Allah. Di Gusti Allah. Alaihim. Alaihim. Eta tetap ke aranjeuna para nabi. Eta tetap ke aranjeuna para nabi. Alaihim. Eta tetap ke aranjeuna para nabi. Fatalabul maghfirati. Fatalabul maghfirati. Maka ari nyiar panghampura. Maka ari nyiar panghampura. Fatalabul maghfirati. Maka ari nyiar panghampura. Bittaati. Bittaati. Ku ngalaksanakeun pirang-pirang kataatan. Ku ngalaksanakeun pirang-pirang kataatan. Bittaati. Ku ngalaksanakeun pirang-pirang kataatan. Fatalabil ilmi. Fatalabil ilmi. Eta sacara nyiar ilmu. Eta sacara nyiar ilmu. Fatalabil ilmi. Eta sacara nyiar ilmu. Bil juhdi. Bil juhdi. Ku sungguh-sungguh. Ku sungguh-sungguh. Bil juhdi. Ku sungguh-sungguh. Wattikrari. Wattikrari. Jeung ku ngulang-ulang. Jeung ku ngulang-ulang. Wattikrari. Jeung ku ngulang-ulang. Watalabil mali. Watalabil mali. Jeung sacara nyiar harta. Jeung sacara nyiar harta. Watalabil mali. Jeung sacara nyiar harta. Bittijarati. Bittijarati. Kudagang. Kudagang. Bittijarati. Kudagang. Waruku bil bihari. Waruku bil bihari. Jeung ku nyorang pirang-pirang lautan. Jeung ku nyorang pirang-pirang lautan. Waruku bil bihari. Jeung ku nyorang pirang-pirang lautan. Watalabuha. Watalabuha. Jeung ari nyiar eta hampura Allah. Jeung ari nyiar eta hampura Allah. Watalabuha. Jeung ari nyiar eta hampura Allah. Bimujarradir rajai. Bimujarradir rajai. Ku wungkul harepan. Ku wungkul harepan. Bimujarradir rajai. Ku wungkul harepan. Ma'a kharabil a'mali. Ma'a kharabil a'mali. Sarta kosongna pirang-pirang amal soleh. Sarta kosongna pirang-pirang amal soleh. Ma'a kharabil a'mali. Sarta kosongna pirang-pirang amal soleh. Khatalabil kunuzi. Khatalabil kunuzi. Eta sacara nyiar pirang-pirang simpenan harta. Eta sacara nyiar pirang-pirang simpenan harta. Katolabil kunuzi. Eta sacara nyiar pirang-pirang simpenan harta. Filmawadi'i. Filmawadi'i. Dina pirang-pirang tempat. Dina pirang-pirang tempat. Filmawadi'i. Dina pirang-pirang tempat. Al-kharbati. Al-kharbati. Anu kosong. Anu kosong. Al-kharbati. Anu kosong. Watolabil ulumi. Watolabil bil ulumi. Yang nyiar pirang-pirang ilmu. Yang nyiar pirang-pirang ilmu. Watalabil ulumi. Yang nyiar pirang-pirang ilmu. Min ta'limil malaikati. Min ta'limil malaikati. Dina pangwurukna malaikat. Dina pangwurukna malaikat. Min ta'limil malaikati. Dina pangwurukna malaikat. Walaita. Walaita. Yang hayang teuing. Yang hayang teuing. Walaita. Yang hayang teuing. Sahaman jalma. Sahaman jalma. Sahaman jalma. Ijtahada. Ijtahada. Anu sungguh-sungguh eta jalma. Anu sungguh-sungguh eta jalma. Ijtahada. Anu sungguh-sungguh eta jalma. Ta'allama. Ta'allama. Eta ngaji eta jalma. Eta ngaji eta jalma. Ta'allama. Eta ngaji eta jalma. Walaita. Walaita. Jeung hayang teuing. Jeung hayang teuing. Walaita. Jeung hayang teuing. Sahaman jalma. Sahaman jalma. Sahaman jalma. Ittajaro. Ittajaro. Anu dagang eta jalma. Anu dagang eta jalma. Ittajaro. Anu dagang eta jalma. Istagna. Istagna. Eta ngalap sugih eta jalma. Eta ngalap sugih eta jalma. Istagna. Eta ngalap sugih eta jalma. Walaita. Walaita. Jeung hayang teuing. Jeung hayang teuing. Walaita. Jeung hayang teuing. Sahaman jalma. Sahaman jalma. Jalma. Soma. Soma. Anu puasa eta jalma. Anu puasa eta jalma. Soma. Anu puasa eta jalma. Wasalla. Wasalla. Jeung salat eta jalma. Jeung salat eta jalma. Wasalla. Jeung salat eta jalma. Gufira. Gufira. Eta dihampura. Eta dihampura. Gufira. Eta dihampura. Sahalahu. Sahalahu. Eta jalma. Eta jalma. Sahalahu. Eta jalma.
Fannasu. Fannasu. Maka ari manusia. Maka ari manusia. Fannasu. Maka ari manusia. Kulluhum. Kulluhum. Tegesna sakabehna manusia. Tegesna sakabehna manusia. Kulluhum. Tegesna sakabehna manusia. Mahrumuna. Mahrumuna. Eta sapirang-pirang anu dihalangan. Eta sapirang-pirang anu dihalangan. Mahrumuna. Eta sapirang-pirang anu dihalangan. Dina ngahasilkeun ka kebahagiaan. Dina ngasilkeun kebahagiaan. Kebahagiaan. Saha illal alimuna. Saha illal alimuna. Illal alimuna. Illal alimuna. Anging jalma-jalma anu boga ilmu. Anging jalma-jalma anu boga ilmu. Saha ulah make saha. Illal alimuna. Illal alimuna. Anging jalma-jalma anu boga ilmu. Anging jalma-jalma anu boga ilmu. Illal alimuna. Anging jalma-jalma anu boga ilmu. Wal alimuna. Wal alimuna. Yang ari jalma-jalma nu boga ilmu. Yang ari jalma-jalma nu boga ilmu. Wal alimuna. Yang ari jalma-jalma nu boga ilmu. Kulluhum. Kulluhum. Tegesna sakabehna jalma-jalma nu boga ilmu. Tegesna sakabehna jalma-jalma nu boga ilmu. Kulluhum. Tegesna sakabehna jalma-jalma nu boga ilmu. Mahrumuna. Mahrumuna. Eta sapirang-pirang anu kahalangan tina ngahasilkeun kabagjaan. Eta sapirang-pirang anu kahalangan tina sapirang-pirang ngahasil. Dina ngahasilkeun kabagjaan. Dina ngahasilkeun kabagjaan. Mahrumuna eta sapirang-pirang anu kahalangan tina ngahasilkeun kabagjaan. Illal amiluna. Illal amiluna. Anging jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmuna. Anging jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmuna. Illal amiluna. Anging jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmu. Wal amiluna. Wal amiluna. Yang ari jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmuna. Yang ari jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmuna. Wal amiluna. Yang ari jalma-jalma nu ngamalkeun kana ilmuna. Kulluhum. Kulluhum. Tegesna sakabehna amilun. Tegesna sakabehna amilun. Kulluhum. Tegesna sakabehna amilun. Mahrumuna. Mahrumuna. Eta sapirang-pirang anu kahalangan tina ngahasilkeun kabagjaan. Eta sapirang-pirang anu kahalangan tina ngahasilkeun kabagjaan. Mahrumuna. Eta sapirang-pirang anu kahalangan tina ngahasilkeun kabagjaan. Illal mukhlisuna. Illal mukhlisuna. Ajaba jalma-jalma anu ikhlas. Ajaba jalma-jalma anu ikhlas. Illal mukhlisuna. Kajaba jalma-jalma anu ikhlas. Wal mukhlisuna. Wal mukhlisuna. Yang ari jalma-jalma anu ikhlas. Yang ari jalma-jalma anu ikhlas. Dina ngamalkeun ilmu. Dina ngamalkeun ilmu. Wal mukhlisuna. Jeung ari jalma anu ikhlas. Ikhlas dina ngamalkeun ilmu. Ala khatarin. Ala khatarin. Eta tetep dina pikahariwangeun. Eta tetep dina pikahariwangeun. Ala khatarin. Eta tetep dina pikahariwangeun. Azimin. Azimin. Anu pohara gede. Anu pohara gede. Azimin. Anu pohara gede. Wallahu a'lam bissawabil marjuwal.